Ai suami tidak ada jaga kehormatan perempuan, dengerin. Tidak boleh perempuan memasukkan laki-laki yang bukan mahram. Terlebih laki-laki tersebut dibenci oleh suami, haram kakek hukumnya. Kudu dijaga awewe mah kehormatan teh. Suami bekerja teh istri teh berdoa, eta nu hade mah. Salaki bekerja teh suami berdoa, istri berdoa. Salaki dagang pamajikan duha, salaki ka sawah ampatkeun sajadah, salaki usaha pamajikan usoli. Si istri suami bersinergi, satu visi satu misi dalam rangka menggapai ridho ilahi. Genah rumah tangga kitu mah. Cuma salaki bekerja ngarariung, geus mah di Bang Emok sok sia darengikeun ka. Mun ka beneran teh naon teh ngarariung di Bang Emok coba. Coba nu kacau bae teh gara-gara Bang Emok teh. Tapi kan dia Bang Emok ya salah ki didinya teh eta pamajikan anak ngarenyum. Ada seorang yang bernama Al-Mubarak. Dia adalah penunggu tukang kebun kurma. Suatu saat sumping dununganana bari naros ka padamel, "Jang, Kang, Pak, cobi pangmilarikeun korma nu pangamisna. Abdi teh asa hoyong ngaraosan pelak korma anjeun salira." Saur eta Al-Mubarak, "Neda dihapunten abdi teh damel di salira tos 10 tahun. Tugas pokok abdi nyaeta ngajaga tangkal korma. Dugikeun ka menit detik ieu abdi teu terang mana tangkal korma nu pang-amis-amisna. Kubaning jujurna, masyaallah ya karim." Kasaparantos kitu, masyaallah ya karim. Jadi anjeun teu pernah ngasaan korma, teu acan kantos. Da abdi mah damel di bapa teh kanggo ngajaga tangkal korma sanes ngaraosan korma mana nupang amisna. Anjeun jujur luar biasa, dugikeun ka terang mana korma nupang amisna. Kaleresan pisan pun anak seueur nepi ka hoyong dari kalangan pengusaha, dari kalangan orang-orang kaya, tapi sampai detik ini belum ada pilihan siapa yang harus dijadikan pasangan atau suami. Abdi panuju salira anu janten bakal carogena. Nah, anjeun adalah jujur luar biasa. Akhirnya mohon maaf Bapak dan Ibu, kisah ini berlanjut dengan pertikahan. Al-Mubarak menikah dengan wanita solehah yang pada akhirnya dikaruniai oleh Allah seorang anak yang bernama Ibnu Al-Mubarak jadi waliullah di muka bumi. Buah tina kejujuran. Jujur itu luar biasa. Makmur, jangan takut miskin. Jangan takut miskin, insya Allah dengan jujur makmur. Itu ada lagi kisah yang harus kita teladani. Seorang pembunuh yang sudah membunuh 99 orang bertanya dan berkunjung kepada seorang ahli ibadah. Manawa manawi teu kaabotan abdi tos ngabunuh 88 jalmi. Masihkah ada kesempatan untuk bertobat? Saur eta ahli ibadah teu tiasa. Margi anjeun tos bobolokot ku dosa. Ya, kalau memang sudah tidak bisa, akhirnya dibunuhlah dia. Jumlah jamreh jadi 100. Sumping kepada ahli ibadah plus ahli ilmu. Manawa manawi mama abdi sumping teh bilih kirang tata kirang titi duduga peryoga. Maklum anu kasuhun ciri sabumi cara sadesa. Bilih aya ciri anu kabantun ti bumi. Cara anu kabawa ti desa anu teu saapuk sareng manah mama ulah kirang-kirang ageng ngahapunten. Abdi tos ngabunuh jalmi 100 orang. Apakah masih ada kesempatan untuk bisa bertobat? Saur ahli ibadah sareng ahli ilmu, inna aibil makna harfu taukid, innallaha ghafurur rahim. Sesungguhnya Allah Maha Lautan Hampura. Sok sanaos dosa anjeun seueur, insyaallah dihampura ku Allah. Jadi abdi tos ngabunuh jalmi, masih ada kesempatan untuk ditampi tobat, ditampi, tapi dengan catatan taubatan nasuha, tobat yang sesungguhnya.
Hati-hati dina barang tuang. Hindari yang haram, hindari yang subhat di antara halal dan haram. Itulah salah satu syarat untuk ditampi tobat. Atau nuhun mama karena pawojang katampi pisan. Jadi tisrat ayeuna abdi tobat yang sesungguhnya. Tapi ingat saur eta ahli ibadah sareng ahli ilmu, hati-hati barang tuang. Wih di perjalanan liren dina bawah tangkal korma. Murah korma hiji teh dituang ku anjeunna da eta teh anu murah. Baru saja ingat pesan gurunya seorang alim yang ahli ibadah dan ahli ilmu, kedah hati-hati cenah dina barang tuang. Sementara ieu korma teh murah subhat di antara halal dan haram teu acan tangtos dideun anu gaduhna dipapai saha nu gaduheun ieu tangkal korma sangkan dirina terhindar dari bara siksa api neraka. Nya sumping tepang sareng anu gaduhna. Bapak, abdi teh nuju reureuh di kebon bapak, korma teh murah ku abdi teh dituang, bebaskeun nya ulah janten gantar kakatan sababiah tidak terkabul doa, tidak diampuni dosa, da ieu teh barang subhat. Tuh, batur mah anu murah oge ditobatan, pan urang mah nu ditangkal ge dirojokan. Saparantosna kitu mangga damel we cenah di kebon abdi, damel dengan waktu sudah jatuh tempo, tos rengse ya sesuai dengan MOU kesepakatan yang abdi teh damel tanpa pamrih, tanpa gajihan, tos kirang langkung aya sasasihna ridokeun nya eta korma anu murah teh. Yang ieu korma teh lain anu bapa. Nu pamajikan bapa teh hartana teh pamere warisan ti kolotna. Lamun hayang beres mah kami to atuh kaditu ka si ibu. Ya sumping ka istrina ibu hampurannya. Hek bae dihampura ku ibu, tapi ada sebuah catatan anjeun kudu nikah jeung budak ibu. Maksudna kumaha? Hek bae diridokeun tah korma anu murah teh, tapi kudu kawin tah jeung anak ibu. Dan aya ciri-cirina teu naon menyesal di hari kemudian. Anak ibu mah teu bisa lempang, teu gaduh panangan. Aduh, masya Allah ya kan. Tapi hirup, matak dikawinkeun ge hirup. Arek, insya Allah anu puguh mah ridokeun korma abdi. Yang dipertemukanlah ngobrol, assalamualaikum, waalaikumsalam. Geuning eta ngawaler saur ibu pun anak ibu teh teu gaduh naon, teu tiasa nyarios. Dia tidak pernah berbicara kecuali berbicara yang bernilai manfaat. Kalaupun dia tidak punya kaki, langkah kaki tidak pernah diayunkan ke tempat maksiat. Kalaupun saya bilang tadi anak saya tidak punya tangan, dia tidak pernah mengambil hak orang lain. Kenapa? Abdi anu dijodohkeun janten carogena. Kenapa? Hikmah bahwa Anda adalah laki-laki yang jujur. Cacakan korma anu murah ge dipapai saha nu gaduhna. Insya Allah pertikahannya pun akan makmur, menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Tak tahu orang mah tanamkeun geula teh kejujuran. Jujur. Ini salah satu nih pedagang yang jujur akan masuk surga bersama Rasul. Pedagang yang jujur akan masuk surga bersama Rasul. Tidak boleh mengurangi timbangan, tidak boleh mempergunakan sumpah palsu, temenang menawar barang yang sedang ditawar oleh orang lain. Pedagang dan pembeli harus mempermudah akan terjadi keberkahan gitu teteh. Jadi lawan balang-balanya teh ye ulah didempes-dempes teuing tah tukang dagang teh sok karunya batina keur saeutik ku cuma ditawarna teh menikakeun ka dempes teh. Pan ibu-ibu mah kitu teh bangga teh lamun balanya murah teh karunya nu dagang. Pupui papai beda 2000 ge sok tara ulah ieu teh carangkeun urang mah. Beda 2000 teh mun di papai toko. Beda 2000 bari lempang nate saja eta energi leuwih ti 2000 ceuk abdi. Di papa we asa minang saya teh cenah ka pasar teh lain orang beli tukar-tuker. Boten geus bingung dah stres tukang dagang teh si ieu balanya mah. Bu, sekali lagi pedagang yang jujur akan masuk surga bersama Rasul. Sekali lagi abdi bade naukidan, mari kita lamun lalaki geus nuna duit dina jero kopea, pamajikan geus nuna duit dina jero kos kaki moal bener. Nah, cacakan ka rumah tanggana sorangan ka anak ka pamajikan geus teu bukrak. Pamodi meureun atuh ka batur. Bata kula sok salingkuh di ladang-ladangan teh.
Dimana dipenta duit usaha pamajikan yang meligas tegableg pada anak kopea cepet yang nyin eupan kan gitu. Eta teh geus jujur teh. Dipenta duit teh tegableg berkayaan karena ieu di mana atuh duitna ayeuna kopea cepet coba jang nguseup. Ai nguseup bisa coba ari gas kosong. Inoy nguseup mah make tongkol. Make krohto menok lagi kokonengna. Make sadensis piringan. Malah tempe di sepan di pamajikan yang anak daang jeung kurupuk cek anak lah daripada jadi budak mending jadi lauk pada tanggal jujur ngomong ke pamajikan teh boga duit ari nguseup bisa ya. Marilah kita agar Indonesia ini makmur jujur gitu. Selanjutnya materi yang saya sampaikan ada 12 golongan jalmi anu sok didoakeun ku malaikat Allah. Ajengan hapunten, nada dihapunten, sakali nada dihapunten. Yang mendoakan adalah malaikat. Hamba Allah yang taat tangtos dikabul, margi nu ngadoakeun lagi malaikat. Siapa saja yang selalu didoakan oleh malaikat? Yang pertama, Anda boleh tulis wangtadiru sholati ba'da sholat, orang yang menunggu sholat setelah sholat. Wangtadiru sholati ba'da sholat, orang yang menunggu sholat setelah sholat. Eta teh didoakeun ku malaikat, karuniailah, kasihanilah, angkat derajat kemuliaan dunia dan akhirat, hapunten dosana, kabulkeun doana, manya teu kabita. Mata kutamina adi beres rengse sholat maghrib teh itikaf ngantosan sholat isya. Itu batur mah pun aki pun bapak sok mawa kuningan kuring ka masjid tong balik aati maghrib dugin ka isya. Ini adalah waktu yang paling utama untuk berdoa. Kan kolat baheula mah kitu teh ti maghrib ka isya teh nawaitu an ataqi fi hadal masjid sunnatan lillahi taala itikaf. Aya nu maca Al-Qur'an aksiru min tilawatil Qur'an, perbanyak membaca Al-Qur'an, satu huruf 10 keberkahan, yasfa'ani lil ati yaumal qiyamah, yang akan memberikan pertolongan pada hari kiamat. Di antaranya adalah pembacaan ayat-ayat suci Al-Qur'an, satu huruf 10 keberkahan. Berapa berkah dari maghrib sampai isya kalau diisi dengan membaca ayat-ayat suci Al-Qur'an. Aya nu wiridan baheula mati maghrib ka isya teh nya menangala batu nage tiwahangan dituna dengan tina paranti wadah tomat teh ya. Boten geus hareran batu teh. Nu maca shalawat naria, shalawat munjiah, shalawat ibrahimiyah, shalawat syifa. Masya Allah ya karim. Hidupnya bahagia, tinggal tenang, tegegerebegan, stabilitas temperatur batu yang diatur. Like bohong, maknya kuring kudu make huruf qasam. Wallahi billahi tallahi. Da baheula mah ti maghrib ka isya teh tara barali, tapi hayu tingali kahirupanana berkah. Jeung baheula mah dagang teh teu unggal poe saminggu teh 2 kali, poe Rebo jeung poe Sabtu. Kayak tingali dagang kolot baheula mah saminggu teh 2 kali jang. Da kuring teh umur teh 50 tahun. Da kolot baheula mah dagang ge saminggu teh 2 kali, poe Sabtu jeung poe Rebo. Nganggeung kapilemuran geuningan baheula mah pan aya pasar Rebo jeung pasar Sabtu. Dari pelebah poe Senin mah mamawa kita geuningan kolot teh sorogan ka mama. Ya, basul masail dan lain sebagainya. Itu dagang unggal poe dipakai silaturahim, dipakai ngaji. Dengan dagang model gitu seminggu 2 kali anak jadi bidan, anak jadi dokter, anak jadi kepala sekolah, anak jadi penyuluh, anak jadi penghulu. Ai berkah mah usaha 2 minggu sekali ge, seminggu 2 kali ngawujud. Mata dagang teh kudu dibarengan jeung duha. Usaha teh kudu dibarengan jeung usoli, ari bekerja teh kudu dibarengan jeung berdoa. Kahayang abdi kitu. Tinggal itu ambil ibroh, ambil pembelajaran, ambil hikmah. Tapi itu balik teh tinggal sore. Ini pan pieu teh isuk, tapi kan telinga jenol, imahna barogaheun. Kan pernah ngadenge pieu kontrak. Hek tingali pieu isuk pan ini teh ari sore balik. Can pernah ngadenge aya pieu balik maghrib. Kalau mau balik subuh mah, baca tuh dina kitab. Kan eta teh makhluk Allah berzikir sarua teh pieu oge ngagungan asma Allah. Tuh mata kayak kudu dibarengan jeung usaha usoli, dagang jeung duha, bekerja jeung berdoa. Luangkan waktu untuk ibadah, insya Allah rezeki akan berkah. Sabaraha urang coba di lemur ieu anu teu balik ti maghrib dikageun ka isya rek nanya we urang mah.
Coba model jelema-nya boga kebon, boga sawah, boga imah, boga mobil, boga motor, nikmat mana lagi yang akan kau dustakan? Cocok teh nubeung hate balik di maghrib digakeun ka Isya. Cocok teh? Cocok teh aya nu balangsak rek naon balik eueuh naon. Coba rek nanya balik rek naon balik eueuh naon, pamajikan pan jauh di Saudi. Rek naon balik coba. Coba rek naon balangsak komo. Wang tadiru salati ba'da salat ajengan da ieu mah kuring mah kaluaran ti pasantren atuh hampura. Saya di Samsul Ulum 3 tahun, di Manon Jaya alhamdulillah, di Nailul Kiram saya 4 tahun, di Al Hidayah juga sama saya mondok. Da pun guru ge tiba bikin ka Isya teh itikaf di Pak Imaran teh tinggalipun guru. Da urang kalina mah hafal Quran atuh 30 juz, aya nu jadi profesor, aya nu jadi doktor, aya nu jadi dekan, aya nu jadi dosen. Dari ku barokah mah manfaat sagala rupa oge. Da itu barokah mah ciga cai dina daun talus au tapak eueuh urutna. Mata kahayang abdi tah tos beres ngalaksanakeun salat subuh ye. Urang teh subuh berjamaah. Aduh, Allahu Karim. Barang siapa yang dari rumah berwudu menuju kepada Baitullah, Baitul Atiq atau ke masjid. Urang teh ajengan berwudu tah di bumi. Eta teh papahna ge bi rahmatillah. Setiap langkah yang diayunkan kaki kiri kaki kanan wal maghfirah karuniailah, ampunilah dosanya. Urang teh ngalaksanakeun salat sunnah 2 rakaat ya salat sunnah qobliyah. Sarua teh pahalana teh luar biasa ageung pisan. Lebih utama ngalaksanakeun salat sunnah 2 rakaat sameme salat subuh daripada dunia jeung eusina. Itu dina kitab Durrah oge. Dina kitab Riyadhus Shalihin, dina kitab Sahih Muslim, dina kitab Bukhari tentang keutamaan fadilah salat subuh berjamaah. Lamun orang berwudu secara baik, berjalan ke masjid dengan tidak tergesa-gesa, ngalaksanakeun salat sunnah qabla subuh 2 rakaat, langkung utami tibatan dunia jeung eusina. Kitu. Gaca dina kitabna. Beres urang teh ngalaksanakeun salat subuh pan geuningan wiridannya. Ece ari beres salat teh wiridan ieu. Gitu. Kolot baheula ge kitu. Beres salat subuh maca shalawat syifa, shalawat naria, shalawat ibrahimiyah. Teh dikakeun kalaksanakeun salat isra nya terbit panon poe salat sunat 2 rakaat. Barang siapa yang mengamalkan seperti itu seperti melaksanakan ibadah umroh secara sempurna. Tuh dina kitabna. Coba sabaraha urang ayeuna nu ti subuh teu balik ka jam 6 rek maneh. Coba rek nanya di lemur ieu anu teu euih di magrib dugikeun ka Isya sareng anu teu euih di subuh dugikeun ka ngalaksanakeun salat sunah isyraq walau rakaataini sanajan 2 rakaat. Mana rek amalkeun atuh? Pan muludan rajaban teh unggal taun pan buahna tina ilmu teh amal atuh. Ta eta jalmi anu sok didoakeun ku malaikat teh wang tadiru salati ba'da salat, orang yang menunggu salat setelah salat. Ka hati ieu teh ngaji teh di lemur panan ieu teh. Pan buktina geuning kolot baheula nya di magrib gageung ka Isya teu euih itikaf baca Al-Qur'an faaksiru doa malah ngadoa seueur. Bapana tukang tani ajengan budak jadi kiai pesantren tuh di pondok pesantren Al-Aman di pangersa almarhum pun guru Kiai Haji Mama Putoli. Pan bapana tukang tani anakna jadi kiai apal Imriti apal Kailani juara musabaqah qiraatil kutub, juara musabaqah tilawatil Quran tingkat dunia, mengharumkan nama keluarga, mengharumkan nama bangsa, juara MTQ tingkat dunia di Iran, di Irak, di Yordan. Bapana tukang tani ari ngaluangkeun waktu ibadah kok budak pan jadi kiai nya. Mata magrib teh matikan TV, magrib mengaji. Akhir itu baheula ge kolot baheula ngaraji geuningan ti magrib ka Isya teh one day one jud. 1 hari 1 jud, 30 hari teh khatam Al-Qur'an baheula. Da teu pernah ingkah teteh ti Pak Imaran tempat salat di imah teh aningan. Pan sok loba teteh kolot baheula mah khusus imah aya ruangan tempat salat di magrib ka Isya teh. Ngaji make rekal geuningan rekal baheula tina gomong ningan. Tutunjuk lagi make harupat-harupat acan. Tingali kolot kurang. Anak loba demi Allah teu pernah mengeluh. Batu rimah make parabola manehna paraseuneu nyaman we hirupna. Paraseuneu bentang gantung bini jagong bentang gantung gajih doma. Mun nek sakola teh isuk-isuk ngagoreng sangu teh kuring masuk make gajih doma. Ta efekna teh ayeuna jadi genut teuing. Baheulana itu loba teu ngagoreng sangu make gajih doma. Sok imah baheula mah make parabola ayeuna baheula mah paraseuneu. Imah ayeuna minimalis baheula mah bili kinis.
Tapi hidup romantis, tidak pernah anarkis. Anak naloba tidak pernah berputus asa dari rahmat Allahnya. Lain gitu kalau baheula anak naloba. Tapi kaulus kabeh demi Allah, tidak ada yang kena narkoba, tidak ada yang jadi geng motor, tidak ada penyalahgunaan nafsa, apalagi terkena penyakit virus HIV, AIDS dan lain sebagainya. Nah, mereka meluangkan waktu untuk ibadah. Anak melihat, anak mendengar, anak menyaksikan apa yang kita perbuat. Ya, aing ngadidik budak teh kieu ku keteladanan. Maghrib pengaji, ibu maghrib matikan TV. Cuma beres sholat maghrib lu mau kena mana cocolok, mana remote, mana HP. Aya begitu mana maka lakuan teh. Batur wiridan, batur maca sholawat teh imam mana cocolok, mana remote, mana HP. Aya we nyieun status. Kada angan dipoto dikirim ke batur milaraan jadi itu gituan teh. Aku udah dikirim teh lain gambarna kada anganana. Teu di mana-mana ya kalakuan model kieu. Kudu bijak, kudu cerdas ari ngagunakeun media sosial. Penyebar berita hoax ada pidana loh. Dari Cimari sekarang bisa berujung kepada jeruji. Betul tidak? Yuk, geuleuh alam dunia teh sageusna aya nu kieu teh ya. Mata kudu bijak, kudu cerdas dina ngagunakeun media sosial teh. Masalah ki gering teh urus, saya teh dengekeun lain dipoto, saya mah. Masalah ki gering teh dipoto aja ngan saya teh mah. Di-upload status coba suami muntaber, aduh. Lain sorry sa Eli. Awas saliri bade naukidan, hei, di maghrib dugi ka di maghrib dugi ka. Nah, apa yang pertama yang paling utama tawaf sunat ajengan apa orang ngeukeun di Mekah geuningan di maghrib ka isya teh nya itikaf di Masjid Nabawi anu di Raudhah nya anu itikaf di Masjidil Haram tingali urang keur ngalaksanakeun ibadah haji umroh anu ngalaksanakeun tawaf sunat baheula mah keur ngandaguan salat isya teh anu maca Al-Qur'an anu zikrullah detak jantung diisi dengan kalimat-kalimat thayyibah. Ini ngan teraripu hirup nanti maghrib ka isya teh. Ya mas di maghrib ka isya teh nyata kalakah hari niat masih gitu. Loba ramatuk beureut nu laleutik teh naon teh? Ramatuk winih naon teh? Jika nu teu betah masih gitu dah. Dipake itikaf asam urat. Bronkitis gini eta gapleh kuat teh ka jam 2. Bari beungeut raja pilu kubulaun nah bener gitu nya mah. Kalau bah itikaf dengan ti maghrib dikageun ka isya vertigo. Duh, rieu cenah vertigo. Eta ali main ludo tungkul opatan geuningan teh vertigo. Geus main ludo, entar tungkul opatan. Ini teh rieu. Bayangna ibu, maghrib mengaji, maghrib matikan TV. Wangta tiru salat ba'da salat menunggu salat setelah salat. Itulah orang yang didoakan oleh malaikat Allah. Amal baheula matani teu pati lega bisa ngalaksanakeun ibadah haji. Ayeuna mah ka Mekah teh jeung sawahna dijual. Nya, kajeun ka Mekah jeung sawahna teh. Baheula mah dagang ge ngangkleung geuning ngalemur, dagang kerupuk kayak tingali, dagang minyak tanah, minyak keletik, kosmetik, dagang ngidar ka lemur teu make motor tapi mah laju. Ayeuna mah dagang make mobil, dagang make motor, nu majuna teh mobilna we jeung motorna. Sabara orang yang di rumah dia nu sok ngamalkeun amalan kitu tah ti maghrib kan ka isya nu teu euy. Nabi ge di Pak Sugilar ge tah aya nu teu euy di masjid. Nadom geuningan tadi aduh lamun dikuring mah dadom teh kieu eling-eling dulur kabeh ibadah ulah campole berang peting ulah wele bisina kaburu pae. Nadom dia geuningan nya kaharti panan ibadah teh make ilmuna ditolak mah kitu bieu dia nadomna tah ti maghrib ka isya teh.
Coba rek kumaha deui ieu teh ibu atuh rek iraha ieu. Kapan kalau bukan sekarang? Persiapkan amal sebelum ajal, betul tidak? Awas ya, kudu diamalkeun. Kalau besok saya nggak ada kegiatan, saya nginep nih di sini. Urang mah hayang nyaho tapi subuh dikakeun ka jam 6 sabara urang di lemur ieu teu balik. Kapan buahna tina ilmu teh amal? Keur ngadengkeun ngaji mah ciga nu hareuh ungeup. Beres we, asam urat deui we teh. Ibu, maghrib matikan TV ya. Maghrib bengat. Paham? Jadi siapa yang didoakan oleh malaikat Allah? Waqtadiru sholati ba'da salat. Orang yang menunggu salat setelah salat. Yang kedua, ini banyak yang merekam untuk tidak diviralkan. Demi Allah saya tidak punya PIN BB. Sampai menit ini saya tidak punya WA. Bijak, cerdas, tidak menggunakan media sosial. Kalau Anda share ke YouTube, Anda aplikasikan ke media sosial, ada yang komen, kenapa ke tempat ini kok bisa datang, ketika saya undang tidak bisa, padahal posisi saya sudah 2 kali saya dioperasi, Pak. Sebelum saya pergi ke sini, boleh tanya tadi ke rumah sakit dulu, ke dokter dulu, dicek. Makanya bijak, cerdas, tidak menggunakan media sosial. Karena romena kadang-kadang sarawasna, ya Allah, ya kali. Jadi sekali ini, uang tadiru sholati ba'da sholat. Yang kedua siapa? Yang didoakan oleh malaikat Allah. Jalmi anu sok daek ngalongok anu teu damong. 70.000 malaikat ngadoakeun ka jalmi anu sok daek tempat tapok anu geuring. Baca dina hadis nanti. Sabaraha 10.000, 70.000 bari malaikat manya teu kabita. Mata hidup bermasyarakat. Satu visi, satu misi. Dari ku akur mah makmur, ku ngahiji mah babari, dengan gotong royong tertolong, dengan bersatu maju. Buktina ya karang taruna ngahiji mah bisa ngayakeun tablet akbarnya. Tuh, kalau tidak ada dukungan, nah kumaha ada moal ngewujud. Kata kudu daek tempat tempo kanu geuring. 70.000 teh malaikat ngadoakeun. Da kalau baheula mah teu ngadidik ka urang teh. Aya nu ngontrak, aya nu ngumara, dagang, ngadon damel, ngajuru, tata tangga teh inget kene, lain dulur lain. Ceginong teh urang ngalongok, cenah kanu ngajuru, baheula mah nya ngajuru. Ngarenong mitohana teh da susah seuseuh teh geuningan baheula mah teu make mesin cuci, manual we dikeuman heula dina jolang. Pancuran geuningan busak gosok nage di wahangan make bulao we da can aya molto. Mah nu beunghar mah ditutupkeun teh gablek, anu teu boga mah malarang. Mitohana ngenong geuningan pan beres sholawatan ngaleut. Beres sholawatan teh ngaleut ya. Hayu urang ngalongok kanu ngajuru. Mawa bogem mending baheula mah bogemna teh aya cetan da sieun pahili. Kedawal amplop 20 pan baheula mah 20 teh gede bernilai atuh da beda jeung ayeuna. Wadahan geuning kana koran da can aya amplop baheula datang teh ka imah anu ngajuru. Assalamualaikum dibuka ku mitohana waalaikumsalam mangga lalingi amparkeun geuning ngasamaktasi. Ubul waton minal iman, cinta kepada negara sebagian daripada iman. Cintai dong produk dalam negeri. Gitu. Di sini kaki diinjak, di sini langit dijunjung. Ubul waton minal iman. Ali cinta kepada negara teh sebagian daripada iman. Gitu. Neng ngiring bingahnya mugi dina aya ginanjar kawilujengan apanjang apunjung ya murang kalih didoakeun ku masing sehat sing soleh sing sabi. Nanya pada teu ngarti ali sabi teh naon mah murang kalih langkung mulia tibatan ibu Rama. Anu kumaha contohna bapak supir angkot anak jadi pilot, bapak kuli macul kuli tandur anak jadi insinyur. Tuh bapakna jeung indungna apal jut 30 anak apal 30 jut tapi beda jut 30 jeung 30 jut teh ta eta anak anu sabik teh. Amin nuhun aya nu mau bodang baheula mah ieu kan ngajuru teh anu ngajuru mah sok aya nu amis-amis atuh teh baheula mah wajib kacang hejo geuningan. Aya nu kakak, bener da lain bohong baheula mah. Kitu kolot baheula mah munyungan, tujuhna ngalayan, ngalongo kanu geuring teh 70.000 ajengan malaikat ngadoakeun. Matak barokah hirupna teh kolot baheula mah. Ya atuh nu ngadoakeun ge malaikat.
Ada mah baru longok ku zaman kiwari mah anu bersin ge rariap jelema teh. Komo kanu batuk di masjid mararong batuk. Teu asal teh tempat tampokan gering gitu. Kudu dah hidup bermasyarakat. Tak eta anu disebut masyarakat marhamah teh. Aduh, kena ka kehidupan model kitu teh. Omokan maut ya. Barang siapa yang takziah ngalayat lah cek bahasa Sunda nama. Selalu aja sedekah suhada uhud pandina kitab naon ge. Komo bari ngamandian, bari nyolakeun, bari kuburkeun leuwih utama jangan teh teh. Batak kudu daek ieu kanu maot teh, ngan ulah sok beda-beda dengekeun ai kanu beunghar. Darah raek ngalayat ai kanu maot balangsak ngamelihara rese. Kanu beunghar mah di masih kita ge tilar dunia diumumkeun naon ge. Anu balangsak mah maot cenah. Kan beda tak kalimat taong ge oi. Ulah sok itu teh semua hamba-hamba Allah. Barang siapa yang di dunia membedakan orang lain, Allah akan siksa nanti di akhirat dengan siksa yang beda. Kenapa? Karena dia telah membedakan ciptaan Allah. Kita semua sama hamba Allah. Kanu maot teh kudu sarua, kanu beunghar kanu balangsak oge. Jumali nu beunghar maot sadu bade ngipakan keuneu abdi keuneu uak keuneu amang pada hayang da gede ka maduun. Nu balangsak mah bapak rek kamandian moal tiasa aya rapat nu bapak nu sanes we cenah hapunten nya nu aya kaperyogian tuh kan balangsak mah mayit lagi mani sorangan aya udah mamandian atuh tingali nyolakeun pinu nu beunghar mah da ieu meureun nya oh aduh jeung lila euy gede meureun amplopna dek nu balangsak corencang mah nu beunghar mah ngagali makam lagi ku beko tere hadiah lagi lila aduh ai kanu beunghar kanu balaksak di asa gara rancang ditinggali teh pedah mihna atau pramen awas yang beda-beda jelema disiksa ku Allah semua kita mah sama betul tidak kanu beunghar kanu teu boga ge kedah sami geuten geus kudu daek tempat tampokan geuring kudu daek kalayat tak komo lamun ondangan besok kan hari Ahad ya. Ibu datang ke undangan, wah pahalanya besar menyenangkan hati orang lain teteh. Lamun teu ngomongkeun nu hajat. Dengekeun mah haji. Lamun teu ngomongkeun nu ieu mah koh undangan tapi ngomongkeun. Euceun geus kaunangan acan, ibi geus kaunangan acan, urang mah karek balik ka bejaan dagingna liat. Aing koh undangan tapi ngomongkeun. Anu heueuh masih disuruhkeun jeung babaturan. Dasar si raja komen saya tahu sebabnya sebal da urang makan gitu teh ai daging hayang hipu ari mere 5.000 matak lamun hajat mereka geus eta mah selamat datang beri jeung sumping mohon doa restu 100.000 hipu gitu 5.000 lihat sok tuh dah aya dagingna hiput jerukna mandain saudara raja sare hajatan ge di hotel berbintang asakan ngeunah panganten geulis hanyakal mah haji kawina ka aki-akinya daging hipu panganten liat sekali di pada naukidan yang pertama apa tadi orang yang menunggu sholat setelah nu kedua orang yang menengok orang sakit ampura jangan ngaji teh da aku mah apa atuh da ya ayuhan nas khatibun nas ala qadri ukulihim. Jadi mubali ketika menyampaikan tausiah harus melihat situasi dan kondisi mustami. Ya kan kita pengajiannya mohon maaf kan di kampung, di lemur, bari cuaca tiris, waktu sudah menunjukkan 9:30. Kalau tidak diselengi dengan humor kan mustami pada ngantuk. Ya hikmahna eta kan ngomong dina media sosial mah haji bodor coba gitu teteh. Pantu genah teh ka urangna teh. Ayeuna serius teuing pan didinya meureunnan cuk panitia teh asa kana rieu cenah. Tapi sebab salah urang mah nyaeta atuh. Ambil hikmahnya sajalah, Bu. Ibu. Jadi menunggu sholat setelah sholat, menengok orang 70.000 malah mendoakan kepada itu kanu gering teh ya kudu daek tempat tempo. Ulah pinter godek, aya decek di tempo dangdutan ieu deh Kang. Oh, eta teh besan heuceu. Hardi mah lampu teh. Disko. Makan gering teh kan gering, ieu makan gering. Heuceu gering naon kanker. Dulur abdi ge maot, atuh patuh teh ngadeg-deg
Barang bawah tuh ngomong tuh ceruk sok di bawah aja lemah gitu. Cenah dituna di luar tok masuk lah kapasean. Kata sok ayat tidak salah bodoh gitu teh. Nya cenah. Yang ketiga, tolong di-save nih. Siapa sih yang selalu didoakan oleh malaikat-malaikat Allah? Yang pertama, orang yang menunggu sholat setelah sholat. Yang kedua, orang yang menengok orang sakit. Yang ketiga, orang yang dawam wudu. Dalam keadaan berwudu. Kita bahas satu persatu. Al-wudu qabla naum bahwa indallah sakit. Barang siapa yang sebelum tidur dia berwudu, lantas dia wafat, dalam nukilan kitab disebut wafat dalam keadaan sakit akhirat. Jadi memeh sare teh sunahna wudu heula. Ibu asap memeh sare wudu heula pelembab, rek sare teh pelembab. Masker malam jaga mereka teh. Pemutih wardah. Mustika ratu nih. Garnir. Olay. Pon aya teu pon. Nah, anu beureum kilo genep nu koning 28. Cuma bibir amu cuy udah kanal ari wuduh henteu. Sakueu we anger. Caka tinggal ya di jalma nu tara wuduh mah rumek beungeut teh. Beda cunurna cahayana anu sok wuduh mah geunaheun katinggalinna ge. Ece hapura ieu sare teh wuduh heula, sare teh lain pelembab. Osok bapak meme sare wuduh heula. Wudut mana marek sare teh. Batur wudu saya sama wudu jeung ngopi. Matak sare teh kegerebegan. Lain seur ieu dengekeun ya. Wudut. Kata duit rokok ajengan lamun dihitung-hitung ge ya kam tuh kan. Ana maklum Arab suaya-suaya. Maklum Arab? Maklum? Masyaallah ya hari. Harga rokok 20.000 taruhlah sabungkus. Lamun sabulan ajengan 2 kali 3 600. Sabulan semoga duit 600. Lalu 10 bulan segenep juta. 10 tahun 60 juta. Berarti Anda rumah tangga yang salah kinu ayeuna geus bisa umroh. Lamun salah kina nabung, umroh acan. Udah kita mau dikumpulkan geus umroh. Salah kita da iya. Kan museup saya dengekeun. Kalau mau dikumpul-kumpul aja kan, mesti teh umroh kan. Kan saya sebagai karyawannya Kementerian Agama Kabupaten Cianjur di seksi penyelenggara haji dan umroh. Saya suka tanya kepada yang daftar, kan ditulis ya di situ ada profesi pekerjaan, ada pedagang jamu gendong, ada tukang bangunan, mohon maaf, ada petani. Tata kelola harta sesuai dengan syariat agama indah lah pada waktunya bisa setor kabar, bisa dapat nomor porsi, sudah mendapat kuota, tuh aing bener mah nabung. Salah kieu ceuk mah da nyata tuh. Gablek duit teh mulian manuk. Teu kana manuk kembang bodong. Waduh dipusat disebrot ari kembang mah. Pamajikan gering mah diantep. Aya nu kitu di dia. Oh salah kieu ceuk. Ampura ye, Ibu mau tidur apa? Berwudu. Kieu pan ajengan. Barang siapa yang sebelum tidur berwudu, malaikat berdoa karuniailah, kasihanilah, pelihara tidurnya dari kejahatan jin dan manusia. Barang siapa yang sebelum tidur berwudu akan terhindar dari penyakit sihir dan guna-guna. Dah wudu teh teu make pulsan, teu make kuota. Tayuna amalkeun nek sare coba heg. Ternyata tuh rupa-rupa geus tariris teh geus rematik mak lain teh hayang geus kolot mah rematik nek sare teh boboro-buah tanah yo kenal potna geus klepna bocor. Jadi sekali lagi mau tidur sunahnya apa? Santri saya mau tanya, ilmu bersih nggak? Bersih dong. Sumping moal kanu kotor nyamoa, matak lamun nek sorogan, lamun nek nyerap, lamun nek tasripan, lamun nek ngalogat berwudu. Bahkan ada satu pondok pesantren yang semua santri dianjurkan untuk dalam keadaan berwudu. Gitu pan ilmu mah bersih. Ibu lamun nek tolabul ilmi teh wudu heula, pengajian ibu-ibu poe naon ilmu ieu coba. Teh wudu heula ka pengajian teh menrap ilmu teh apa yang disampaikan oleh guru-guru kita diamalkan dalam kehidupan sehari-hari. Kiai tela takulu qabla salam, jangan masuk ke rumah tanpa membaca salam. Baiti jannati, rumahku surgaku rumah yang dibacakan salam. Amalkeun dan boga wudu mah teh balik ngaji teh.
Assalamualaikum, dibuka ku salakina. Waalaikumsalam, cium tangan ka salaki teh. Aduh. Nah, rumah tangga teh. Ieu mau balik ngaji teh ngadat maneh mah. Pantau bungblong. Aya para rasa. Di salaki teh balik ngaji rada kieu. Lagi seri saya gitu. Nanya ya balik ngaji adat-adatan. Pantau bungblong, aya para rasa. Nah ya balik ngaji gitu. Aya salakina berakhlakul karimah maca salam abus ka imah beres salat isya berjamaah di Masjid Al Hikmah. Pamajikan kurang saon satengah eta. Salakina bener, pamajikanna rada ngaheng. Assalamualaikum. Assalamualaikum, dibuka ku istrina. Waalaikumsalam. Penyana teh sema cenah apa inget. Nya aya nu bener disangka sema. Cek bade tolak teh wudu. Coba sabaraha urang anu memeh hadir ka dieu bieu tah thalabul ilmi ya dina ieu wengi wudu heula. Da saena mah utamina mah urang teh dalam keadaan berwudu setiap waktu, dijaga, diraksa, didoakeun ku malaikat Allahu Karim gitu. Pan Nabi mah dugikeun ka pupusna ge gaduh wudu nya ajengan. Oh, nya. Wudu teh. Siti Fatimah Az-Zahra radhiyallahu anha nikah dengan Ali bin Abi Thalib karamallahu wajhah. Ketika putranya akan diberikan ASI, mohon maaf, Siti Fatimah mensucikan diri terlebih dahulu. Wudu heula, batur manek yusuan budak. Aya ku api. Hek baca dina nukilan-nukilan catatan kitab-kitab. Lain dongeng enteng pas sore aya coretna ieu teh. Batur manek yusuan budak ge wudu heula. Ari ece mana karep sia mah yusuan teh. Rol, kodok, kuriol, nakolodo, barupun imah. Kotak tukang dagang teh tarang ngider di dinya. Cicingna teh. Nah, di mangkalna teh di dinya wah. Cek. Sunnah ari memeh tuang teh wudu heula dengan barang siapa yang makan dalam keadaan berwudu tidak akan fakir dan miskin dalam kehidupan. Iya. Sebelum makan berwudu, apik tah. Pan urang mah ahli sunnah atuh ahli ngalaksanakeun sunnah. Sunnah sebelum makan berwudu. Sampai medahar wudu rek nanya we ya. Ya pana ge karek ayeuna batingnya. Telat ketarangona. Biasanya habis pengajian ada makan kan biasanya panitia ya. Pas beres ngaos biasanya aya tuang kan parasmanannya. Kudu heula moal kabagean. Datang kali ya teh keseueuhan beakeun. Sekali lagi naukidan iman naukidan. Bari belum teh naon tadi teh sunahna? Kudu heula. Dijaga, dipelihara dari kejahatan jin dan manusia, terhindar dari sihir dan guna. Masya Allah ya Karim. Badai pulang teh wudu, badai tuang ge wudu, badai tolak wudu. Ya kan, terus ngawas ya. Abdi mah hapunten nu sadidinten we lah gitu. Nu kieu pengantar imam mubtada ieu mah. Da ieu atuh nu utami mah jangan da sadayana kita pikir anu ditulis ku para fuqaha bab awal kan bab toharoh tentang kebersihannya. Itu aya di dia tukang tani. Di gara ilmu wa tizaratan lang tabur tizarohna barokah. Ladang tani kabeli mobil Camry model Kiwari. Aduh, ladang tani HP-na BlackBerry nginumna strawberry. Duitna salamari bisa ngalaksanakeun ibadah haji bari boga pamajikan geulis model bidadari. Happy teh tani gitu. Ulah imah ladang tani rugi timbul daki nu diranghuni pamajikan hiji ciga kunti Bayang tanina barokah. Bayang tanina barokah. Ari memeh ka sawah teh wudu heula, ari memeh ka kebon teh wudu heula. Pan nabi ge melakor ma ajwa. Da kang haji pan korma nu bangsaina teh ajwanya. Kan hada suf hada mia kues. Ieu teh kurma saya taman mananya kurma kering rutuh mananya kurma basah. Pan ajwa nu pangsaena mah. Nah saya pan wurnakna ge gaduh wudu ari jalmi saleh mah. Osok memeh ka kebon ka sawah wudu heula. Wudu deui. Wudu. Heeh, matak sawah legan we aku beureut.
Eri cenah erihan teh cukut isuk-isuk termis cenah. Itu wudu heula. Wudu deng. Itu. Bade dagang ge wudu pannya utamina teh kitu. Sekali kalau dagang nanti geningan dagang ieu mah dagang kalau supaya bisa sekolah. Pas aya nu ngider baheula mah isuk-isuk gorengan. Gorengan nanyiru ngider. Naon sih gorengan bala-bala, goreng tempe, gonel. Baheula mah kitu dagangna. Meuli 5 dileuwihan geningan genep. Nah, nya make sagana dileuwihan. Oh, dina kitab teh kabaca Pak Haji, sedekah niatan. Jadi aya 2 kauntungan lamun dagang model kitu, barokah cenah dagangna, terhindar dari musibah dan balai. Kenapa? Karena sedekah bisa menolak bala. Daripada ngurangan timbangan, leuwih hade ngaleuwihan timbangan, hikmah eta sok aya emogna teh dagang teh. Ya, kalau pahala mah geuningan meuli gorengan, meuli nanaon ge sok aya paleuwih. Oh eta hikmahna teh nolak bala jeung ngabarokahkeun kana dagang. Tingali dah dagang gorengan ge, lain bokong atuh. Aya nu jadi bidan budakna teh. Da teu barokah mah grosir ge pejuhna kana narkoba atuh. Berembuk lagi siga aromani geus pun. Di anting ge lagi kututup botol. Sakalian ku nyiru atuh. Ngomong lagi Indonesia saware geuningan kamu cenah dicari-cari sekarang kemari ari gok hareupeun. Sakitu. Sudahlah jangan diliuk. Saya mah di Jakarta silakan duduk uyuk caina. Salah ya. Aduh. Orang Sunda we nasaha dia tinu bade ngamulih budaya bahasa Sunda ari sanes orang Sunda nyalira. Tos ya enggak saya. Bade tuang. Wudu, bade pulang. Bade tolak. Bade tani. Bade dagang. Pan kurang ya kitu lah menek bersenggama jeung pamajikan teh wudu heula lapur. Nah, sangkan anakna soleh-solehah sabi. Atuh pandek antar kulit cenah jeung pamajikan batal. Oh, lain masalah batalna hikmahna sare teh geus suci. Nek nanya lalaki teh jeung awewena sok kudu heula dua anak teh. Sok. Bukan kan nokberi, nek sare teh nokberi. Dikocek make spray. Tak budak teh modal gadul. Aku mah adonan atuh. Rumah tangga kitu aja. Saya rumah deh, rek sare teh kadang heula irek ka warung meuli heula irek. Mata budakna teh ngurak. Dari beda heeh teh. Aku banget gitu loh. Dawamud sekali lagi pada film. Nah, besok hari Ahad sekarang mulai di malam ini kita tidur berwudu ya. Sampai besok lagi kita dalam keadaan berwudu, asar dalam keadaan berwudu, maghrib berwudu. Ketika kita isya, ajengan kumaha upami urang beres salat isya pas sok langsung tunu. Teu acan batal, tapi abdi mah cenah sok kudu deui. Cahaya di atas cahaya eta duluy utama. Sok sanaos teu acan batal, pelebah bade kula wudu deui eta nu langkung utami, cahaya di atas cahaya. Subhanallah ya karim. Gitu. Kasawari hiji teh tilu nu kaopat. Siapa yang selalu didoakan oleh malaikat Allah? Orang yang makan sahur. Ibna bil makna hatu taukid inna Allah wa malaikatahu yusalluna 'alal mutasyakirin. Sesungguhnya Allah dan malaikat membacakan salawat kepada siapa? Kepada orang yang makan sahur. Dan malaikat berdoa, angkat derajat kemuliaan dunia dan akhirat, kabulkan doanya. Kudu daek sahur teh gitu. Bilang bara atuh batur mah saum sunat Nabi Daud atuh selang sehari. Kopo eta urang bahas hiji-hiji ya puasa tentang puasa Arafah.
Sahajami anu ngalaksanakeun saum sunnah Arafah. Ya, mohon maaf sebelumnya tanggal 8. Tanggal 8 disebut tarwiyah. Dan tanggal 9 disebut Arafah. Urang teh puasa tah. Pan batu teh Kang Haji keur hukum tanggal 8 teh di Arafah, puncak pelaksanaan ibadah haji, da urang saum sunat. Barang siapa yang melaksanakan saum sunat pada tanggal 8 9 Arafah, 8 disebut tarwiyah, tanggal 9 disebut hari Arafah, pahalanya diampuni dosa 1 tahun ke depan dan 1 tahun ke belakang. Gitu. Tanggal 8 teh mah akan mah batur puasa teh aduh lain teh aya mah aduh lambung. Tanggal 8 teh aduh lain teh aya puasa. Lain teh nyaho kana nyaran. Aduh nya eta ieu teh migren dieu. 8 mah tanggal 8 migren. Tanggal 10 lebaran bulu domba dikecerokan. Apalagi puasa Al-Muharram, Asyura, asal kata dari Asaro, Tasu'a, asal kata dari Tis'a. Barang siapa yang melaksanakan saum sunnah pada tanggal 9 Al-Muharram, tambah dengan tanggal 10 Al-Muharram, tanggal lagi tambah 1 tanggal 11, agar membedakan kita dengan umat terdahulu, mohon maaf, diampuni dosa 1 tahun ke belakang. Ageng, bahkan saum, mohon maaf, itulah yang akan mendapatkan pertolongan di hari kiamat. Ada pintu surga yang bernama Babur Royan. Airnya putih melebihi daripada susu, manis melebihi daripada madu. Untuk disiapkan bagi siapa? Mereka yang selalu rajin melaksanakan ibadah saum. Jadi kesimpulan anak, jalmi anu sok tuang sahur, jalmi didoakeun ku malaikat. Gitu. Puasa kamari kemis. Nyata tuh. Pada ada kemisnya rahmat teh ganjaran padilah kautamaan saum sunat kemis teh. Ageng pisan. Nah, saum sunat Senin Kamis ageng pisan. Pada hari itu amal kita dipasrahkan oleh malaikat kepada Allah dan dicatat kita dalam keadaan saum gitu aja. Da arapaleun ieu teh ganjaran teh apaleun. Kada teh pelebah pelaksanaannya aya nafsu dina awak urang teh. Cek puasa sun. Awas nih, hati-hati bagi ibu-ibu puasa sunat izin suami. Karena ibu mohon maaf nih, perempuan yang akan melaksanakan saum sunat izin suami. Perempuan yang akan pergi haji yang punya suami harus ada mahram, harus ada pendamping. Tidak boleh perempuan berpergian sendiri. Aya aturan segala ge, ulah ku nafsu kudu ku ilmu. Awewe mah nek pergi haji kudu aya lalaki, ada pendamping lah, ada mahram. Puasa sunat awewe kudu izin suami, eta teh puasa sunat dengekeun komodi unya kanyuk sia teh yeuh. Puasa sunat teh kudu bebeja, komodi unya kanyuk ari semua karep sorangan hirup teh. Oh kan loba kitu kenyataan cuma teh nyaho. Utangna ka ditu ka dieu coba. Dasar 2000 sapoe teh dingannya. Nu 2000 sapoe, da sok kaliwat kadinya tamawa keresek dengan mungkin sukan di jam 11. Nah, jangan cenah kudu nyaho, hayang nyaho. Baca dina kitab Ihya. Pan kudu tertib segala rupa ke hak adami. Aina ibu maut, salaki ahli waris, teu nyaho anak yang pamajikan, anak yang salaki teu apal kana hutang. Pan hutang mah kudu dibayar sekalipun wafat dalam keadaan sakit. Urang maut sakit ajengan tetep hutang mah kudu dibayar. Kudu tertib di dieu teh. Ibu teh ngageuleuyeung, we teh maot, ai hutang teu dibayaran da teu bebeja teh ka salaki jeung ka anak, teu buprak. Beak si amal dicokot ku tukang daster, dengekeun. Cek tukang daster teh ieu baheula sia boga hutang cenah. Hutang naon nya teh hutang daster. Nya. Beak ka amal teh. Coba. Ulah kanyuk teh kudu bebeja atuh ka salaki buprak. Nu hade maki nu hade ye puasa sunat bilang dulu sama suami. Ai suami tidak ada jaga kehormatan perempuan, dengerin. Tidak boleh perempuan memasukkan laki-laki yang bukan mahram. Terlebih laki-laki tersebut dibenci oleh suami, haram kakek hukumna. Kudu dijaga awewe mah kehormatan teh. Suami bekerja teh istri teh berdoa, eta nu hade mah. Salaki bekerja teh suami berdoa, istri berdoa. Salaki dagang pamajikan duha, salaki kasawah ampatkeun sajadah, salaki usaha pamajikan usoli. Si istri suami bersinergi, satu visi satu misi dalam rangka menggapai ridho ilahi. Genah rumah tangga kitu mah.
di masa laki bekerja ngarariung geus mah di Bang Emok sok sia dareng ikut teh murka beneran naon teh ngarariung di Bang Emok lupa coba nu kacau bae teh gara-gara Bang Emok teh lebih ka dia Bang Emok eta salah ki didinya teh eta pamajikanana ngarariung transaksi ribawi apapun namanya haram, tidak ada keberkahan. Olah-olah wenu aya, yo syukuri nikmati apa yang ada. Kalau tah lagi hayang budak sakola melak jengjeng, lain bohong baheula mah melak jengjeng Pak. Hayang sakola budak teh nya. Itu. Jadi ayeuna mah loba jelema anu sohor tapi tekor. Bibir amu cuy udah kanal hutang raweuy. Udah maka jeung teu diwedah. Nu penting mah teu boga hutang. Diga raya gaya ini mah HP Android ari pulsa eueuh rek naonan. Da fungsi HP bukan untuk gengsi atuh. HP mah fungsinya untuk komunikasi. Emang bakal ditanya kudu telepon Android lain HP-na. Cinetit lain teu nu penting mah lancar we komunikasi bener teu. Gimana kalaupun batur di kitu-kitu rek. Tolong kirim pulsa aja. Sebaik kita. Nggak jadi sohor tapi tekor teteh. Itu model mobil kuring mah jeung motor kuring geunah cenah teu karasa kana tanggul kana tanggul teu karasa kana tangal karasa so ayo sia gegebegan ai kana tanggul mah aduh teu karasa mobil mahal motor mahal pelebah kana tangal aduh pelebah kana tanggul mah pedo ieu kana tangal eta karulang-karulang geuning nangkep tuur kadang-kadang ngajina oge campurannya karulang-karulang tuur jatuh tempo punyang-punyang nyararane lah nu penting mah ulama ulah sohor we lah Kang teu kudu sangar teu kudu viral nu penting mah rezeki lancar eta we kahdi teh awas yeuh sahur siapa tadi yang didoakan oleh malaikat itu orang yang makan sahur gitu. Masalah kita sawah teh amparkeun sajadah kitu awewe nu hade majaga kehormatan suami tidak ada teh. Oh sok kitu teh masalah kieu teh di imah cicing. Marariung maneh mah adudunan yang sebelah salah kieu teh. Beak terek beak. Da eta we hayo we adudunan yang sebelah wariung. Bari ngararupi keceprek ngomongkeun batur. Teu loba jelema ayeuna mah loba jelema anu geuring mikiran batur lain mikiran kolangan. Oh, coba tatangga ayeuna meuli kompor gas hareudang meuli hawu atuh olangan si duru batur meuli kulkas asup angin dikeroke ku salaki teu beureum kana kagambar kulkas tomongan teh cek sakit nah jadi tomong teh 2 pintu jebret maneh mah panas teh aku banget gitu loh batur meuli motor eta kararomen deket warung gitu eceuk si eta motorna anyar nganyuk hakeun bae da moal miluan mayar make kudu riweuh ayeuna tetangga nganyuk motor mayar mah lain nyaho cicing batu nu gaya maneh nu galau da anu kudu panas mah knalpot cek knalpot teh jadi eceuk nu ngebul kamu stres pikiran batur Anda boleh tanya ke teman saya ke kantor pakai motor. Itu ngaji mobil biasa tahun tua. Nah, nggak usah lah yang penting mah khairun nas anfa'uhum linnas, sebaik-baik manusia mah yang bermanfaat. Eta we urang mah hirup mah. Jujur, ibu jujur nih. Kamu salaki tidak ada jaga gohor. Salaki nate ka sawah, we ada tukang tani hampurannya Pak. Curcor saina teh harerang. Di papayas malah mandar kembang warna-warni mata keresap nu ningali mata betah nu nyicingan hareupeun imah na teh kibeling jeung daun wera eta teh simbol loba nu eling jeung loba nu era salakina ka sawah pake kaos dengan pamere ti material iahan hari tapan mau licet bonusna kaos bari mawa teh kokoneng parang nginum di kebon teh kona teh pamere teh tidulurna ti nu ka Mekah da panamun aya tatangga dulur baraya ka Mekah walimatus safar urang da datang sok ngareupeulan balik ti Mekah teh datang deui teh rupa-rupa teh mun mawa hayam dibere teko
Gedena jeung leutikna teh kote kumaha hayamna. Mun bawa nok dibere kopea. Mun bawa cau tiung. Lamun teu mawa nanaon mah kacang dua korma. Sageunang ngaji teh apa kan. Cocok ya kehidupan sapopoe. Ini salah kira teh mah itu ada pamajikan teh mama ibu panggil dong istri dengan kata-kata yang menyenangkan bukan yang menyakitkan. Wala tu kopi ba'da tasy ditekan 2 sampai dengan 2,5 harkat tidak boleh kasar. Itu ke pemajikan teh baca dina kitab sulam haram kan memanggil anak istri dengan kata-kata yang menyakitkan. Ya itu aibil manhar punida ya mudaya wahai anakku. Gitu ke pemajikan teh mama, ibu, umi atau genah karena segala rupa naon. Ibu raos teh disebut mama kana mana? Raos disebut ibu raos teh kana kalbu. Raos disebut umi raos teh kana hati sanubari. Ima gerak-gerak haripun batu teh ieu we ieu hei manehna kami rek ka sawah ibu teh kami ceuk ieu teh ganti atuh bah jadi mereka. Ma bapak angkatnya ka sawah assalamualaikum waalaikumsalam elingan salaki teh Pak kadi sakada aya naon laki rabila rapat ya pahit pe rumah tangga teh urang geus lilanya bapak hampurannya mama ti naon teh ti mopoe ieu hampura sakali dinya ti ruhul sausap rambut jeung kotomena ti gigir sagiling cingit jeung tai kukuna di tengah mah sagaya aya we nya hampura maksudna kumaha ya kita harus saling memaafkan sebelum sama orang lain kan suami dulu ya harus diutamakan gitu ya ari hampuraan teh memeh ka batur teh kasalaki heula. Ya mari lebaran kabatur mohon maaf apabila mata salah memandang aduh telinga salah mendengar lisan salah berucap hati salah menyangka prek ai salaki sih mah dibaeudan memeh kabatur teh kasalaki heula sece apal teh taruhana teh salaki kudu kitu memeh kabatur teh pamajikan perhatikan ieu mah kabatur teh sedang apa heuh di mana lagi ngapain sudah makan belum? Ari pamajikan di atap lain curi si Eling. Sanajan HP didinya make pola, sanajan HP didinya make kata kunci. Demi Allah, Allah Maha tahu apa yang ada dalam HP-mu. Tenang, Bu. Ya. Itu sanajan hapus pesan sebelum pulang ya. Inaut deui. Aya ada lalaki nu kitu teh aya. Dari balangsak naik motor babarengan naik gablek mobil olangan sebal ka lalaki kitu teh da Bu salaki teh ka sawah wudu heula Pak kula wudu ban meh barokatan mama bapak angkatnya assalamualaikum waalaikumsalam cium tangan ka salaki teh nu rek ka kebon aya di lemur sok cium tangan ka salaki duh nah rumah tangga. Dan bahagia mah santri bukan di logam mulia, tapi bahagia itu adanya di akhlak yang mulia. Tenang na rumah tangga mah lain di materi nih, adanya di hati. Kesempurnaan hidup mah bukan di baju, tetapi adanya di kalbu. Punya harta mah bukan untuk sombong, punya harta mah untuk menolong. Rezeki itu sudah tertakar Pak, tidak mungkin tertukar. Jangan takut miskin karena kita diciptakan oleh Allah yang Maha Kaya. Emas, intan, berlian, surga sadayana ge diciptakeun ku Allah anu Maha Beunghar. Nu penting mah urang malaksanakeun amalan-amalan ibadah baik wajib atau sunnah, baik sunnah nawafil, sunnah muakkad atau sunnah rawatib, sunnah yang menyertai salat wajib qabla dan ba'da. Milik rezeki mah nuturkeun kayak gimana kudu riweuh kitu nya mah tilu teh stres di heula. Ini salakina teh ka sawah. Ka awewe nu hade mah amparkeun sajadah. Salaki bekerja, ibunya berdoa. Salaki dagang duha, eta nu hade mah. Teh luang liung ngararumpi ngomongkeun batur kuman komen manfaatna eueuh teh. Ya, amal hasud iri dengki mah. Amparkeun sajadah. Payun ka kiblat, kiblat teh pan ka dieu bieu mah nya salat teh. Di dieu mah kieu nya kiblat teh. Leres teh. Make mau kena nuti tasik teh ceun nu bordel komputer. 1.200.000 teh anu sutra mah. Kudu kitu pamajikan teh bere, mun kana nu hade ulah beak udut sia mah.
Sekali-kali senangkeun atuh pamajikan teh pangmeulikeun tiung dinai 245 Eljata, Robani, Dauki gitu atuh pamajikan teh. Balik gawe teh meuli spray My Love, Emerald, Kintakun, Laros, American Standard, Tibra sare teh. Ima pamajikan teh kunaon ya dari awak da sarena urut sepanduk. Urut sepanduk dijieun spray. Paingan teh Tibra. Geus mah teh beneran boga salah kitu. Salat. Duit teh ke happy sendiri musuh. Sakapung. Sekali-kali atau pemajikan teh ringankan bebannya, betul tidak? Yusuf Misrika nyuci teh sorangan, biar kita merasakan. Boga duit boga milik teh weekend atau sekali-kali long weekend, berlibur, tadabur, destinasi Indonesia kan banyak. Hei, Ciletu, Sawarna, Kalapawarna, Pangandaran, itu pemajikan teh ngan hayu dapur sumur kasur, dapur sumur kasur. Ereh atau dikubur gitu. Itu apal tiung-tiung acan. Salah sakatong mah boga salah kitu teh. Pengusahaan kagok ku anak. Dituluykeun da eungap atuh. Atau jang sing ada jang. Ini salah kira ka sawah wudu heula ta pamajikan teh salat duha. Bismillahirrahmanirrahim. Usolli sunatan duha rakaat lillahi ta'ala. Allahu Akbar. Aduh, bangga aku mah. Pamajikan duha salaki dagang, pamajikan usolli salaki usaha, suami bekerja, istri berdoa, jadi babarengan ajengan. Aduh, rawas rumah tangga. Beres salat duha nya berzikir. Bu, Ibu, beres salat teh wiridan, berdoa kan setelah itu, Allahumma in kana rizki bis sama'i ya Allah, kalau memang rizki di langit turunkan. Tuh bapana tukang tani, bapana tukang tani diturunkan ku Allah kapinteran ka budakna, juara MTQ, juara musabaqah qiraatil kutub, lomba baca kitab kuning kahiji tingkat Jawa Barat, menang beasiswa sekolah ka Mesir, ambil urusan usuluddin tarbiyah syariah. Bapak tukang tani budak balik gelar LC jadi kiai. Nah, panginung ada tol duha. Diberehkeun ka Allah rizki. Yang dimaksud rizki bukan materi, kebenaran juga rizki yang diberikan kepada anaknya. Gitu. Sabaraha urang tadi tah. Tadi teh Sabtu sanes? Tadi teh Sabtu sanes? Mun. Teh sabaraha urang nu duha tadi? Hah? Atau pamajikan men didinya atuh duha salakina. Udut. Maklum duha ya duhon. Aduh, salaki. Batur duha sia mah duhon ngeplukeun. Aja. Oh, sakapeung mana teh? Waduh deh. Apal bu salat duha teh anu tadi? Allahumma in kana rizki bis sama'i, ya kalau memang rizki di langit turun. Pangsilhu wa in kana fil ardi, kalau memang rizki dalam bumi keluar. Salaki keur macul beluwut ka luar. Sok duha tuh pirang-pirang alhamdulillah. Mutara duha ora iman. Aduh, soal ora ikadut ya. Bu, Ibu, diulang naukidan. Sekali lagi, satu, wangta diru sholati ba'da, menunggu sholat setelah. Yang kedua, menengok orang sakit. Yang ketiga, dawamundu, paham? Yang keempat, orang yang makan sahur. Sadayana teh ajengan ayat 12, berarti kantun 8 deui. Tah hapunten moal tiasa diterangkeun sadayana margi ieu teh strategi pemasaran. Atuh lah diterangkeun kape atuh pan urang ge. Lila urang teh sakola naon gede. Baheula teh lila atuh hayang nyaho ilmu eta teh perlu waktu nya. Jadi engke punten ka panitia mun tiasa ieu mah nya raja ulah kasasaha. Lain naon atuh pan we nyamureun kena sarerea sok naon. Ya, namanya biasa opat setengah 11 Ikatan Remaja Masjid Karang Taruna, terima kasih ya atas undangannya.